Marbumi kaalimanana terkecuali katembong teh ku amalna. Paingan cekandana ilmu bila amalin kasajari bila sama ilmu tanpa amal seperti sebuah kenal tangkal tanpa berbunga. Berarti cek aku ilmu hukum nyaho hukum tapi kulibat aku ama mual bukti kaimananana jeung kaislamanana terkecuali kudu aliman. Mual bukti kaalimanana terkecuali kudu ngamalkeun. Terus kudu ngamalkeun. Cek aku ilmu hukum tapi kudu diamalkeun. Gitu. Pada saat itu udah teh boga ilmu kudu diamal. Lamun urang ilmu tanpa beramal seperti tanpa tidak berruh